Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Hadirin rahimakumullah, sebelum dimulai seperti biasa tempat duduknya dikondisikan seperti biasa. Bapak-bapak di belakang, bapak di kanan, ibu-ibu kalabat ibu, hebat. Bapak di kanan. Ibu kalabat. Seperti biasa ahad ketiga di Masjid As-Sof ini yang biasa memberikan tausiah adalah Ustaz Asy Sofyanuddin. Cuman tadi sore baru dapat informasi beliau tidak bisa hadir dan saya juga masih di jalan, makanya saya usulkan untuk libur saja. Libur bukan karena virus corona, bukan sebetulnya, tapi memang Ustaznya tidak bisa hadir, saya juga masih jalan. Nah, cuman barusan setelah selesai sholat, katanya ibu-ibu harus masak gitu bala-bala. Jadi ngajitnya gara-gara bala-bala sebenarnya itu. Nah, daripada mubazir, sedangkan dosa mubazirnya orang ngaji gitu. Ya makanya materinya tidak akan melanjutkan yang sering saya sampaikan tentang tahsin ibadah, tapi akan membahas materi lain yang mudah-mudahan bisa menjadi tambahan informasi yang cukup berarti buat kita, terutama menyikapi kondisi hari ini yang ini genting atau dibuat genting. Ini kan ada perbedaan. Kita negara orang dekat genting atau dijian genting, dibuat genting gitu. Kita dalam kondisi yang sedang viral. Bukan viral, maksud saya begitu mencekam gitu kan. Kita mencekam atau dibuat mencekam gitu. Karena kalau berbicara tentang penyakit yang menyebabkan kematian, itu kan hari ini yang sedang lagi gencar itu adalah DBD sebetulnya. Itu dalam satu hari sampai 100 kasus gitu. Orang yang meninggal karena DBD. Kalau corona kan kerek seorang 2 orang gitu. Tapi yang ngareh itu ratusan gitu. Makanya jadi pertanyaan, ada apa ini? Kemudian sekolah-sekolah diliburkan gitu kan. Bahkan tadi dapat informasi buka hoak bukan itu. Itu katanya pedagang juga diliburkan di pasar. Tapi yang aneh, pabrik-pabrik terlibur kunaon itu. Nah, tentu kan ini pertanyaan-pertanyaan ini kan pertanyaan-pertanyaan logis yang sebetulnya begitu mudah terjadi. Walaupun bakal ada ungkapan susah ternyata nyamuanan cenah geus saya tuturkeun iya, tapi kan daya nalar kita juga karena dilatih kritis jadi pertanyaan besar, ada apa begitu. Dan yang jadi pertanyaan itu sampai ketika di luar negeri itu Bu, eta sepak bola nu bisa dicarek keureunan, aku corona menurut. Itu dalam satu pertandingan itu kan Liga Inggris bisa sampai 94 miliar kerugiannya kalau tiket tidak terjual. Di satu laga itu sampai miliaran. Dan nurut, padahal kan kapitalisme tenampo batur celaka jeung henteu bukan mah duit kudu meunang, tadi emang elehan itu. Jadi memang jadi pertanyaan besar ini, apakah memang mencekam dunia ini atau sedang dibuat mencekam. Jadi ingat baheula di Janji Handap nyebutnya menuju usung pocong niku, ingat kene Bu. Usung pocong, waduh lagi viral euy. Itu can aya medsos kan. Can aya medsos itu kayaknya diributkeun eta tentang pocong. Dimiti pocong, terus juri teboga buuk, juri ponghek, wah ada. Sampai kan nggak pernah di Janji Handap sepi, berarti jam 8 geus kosong.
ternyata termakan isu dengan adanya pocong. Ari praktek aja geus pagi bangsat. Jadi bangsat teh nyalse maling duit ieu teh maling barang warga teh da anu kaluar imah bangsat. Urang naon bangsat nya? Duh katanya yang pokona malah moal ngabahas eta da dibahas ge urang kalau kaji lieur. Nah, tetapi yang ingin saya sampaikan bahwa ini menjadi bukti nyata bahwa betapa lemahnya gitu kan manusia dalam menyikapi hidup kalau tidak dibimbing oleh wahyu. Karena kalau tidak berdasarkan wahyu, manusia itu hanya mengandalkan dua sumber informasi. Apa? Pertama panca inderanya, yang kedua pikirannya, akalnya. Sakit tuh padahal jalan. Makanya ketika manusia hidup mengandalkan dua sumber informasi itu, maka akan mengalami banyak kegalauan, kebingungan, dan keputusasaan. Kenapa? Karena ketika pikiran dan tenaga yang dimiliki hanya dijadikan modal dalam melaksanakan hidup, maka akan banyak ditemukan kasus-kasus hidup yang sulit dijangkau oleh pikiran dan tenaga manusia. Ini masalah. Jadi lamun jelema ngandalkeun pikiran hungkul jeung tanaganya Bu, eta bakal loba riweuh. Kenapa? Karena kita di lapangan akan banyak ditemukan kasus-kasus hidup yang pikiran dan tenaga manusia itu sulit untuk mencapai. Dan ini masalah bagi manusia ketika hidup kondisinya seperti itu. Hari kita mah kau udah kena pikiran, jelema teh masih kena lempeng gitu kan, masih kena tenang. Tapi ketika di luar jangkau pikirannya, ini yang akan membuat menjadi manusia putus asa dan bingung dalam kehidupan. Nah, nanti di kondisi putus asa inilah nalar pikiran itu akan terganggu. Mantapna nyetok we masker saloba-lobana, nyetok beas we saloba-lobana, dagang itu dagang ieu. Kenapa? Ya karena buntu harus apa? Sedangkan manusia hanya mengandalkan pikirannya terbatas dengan apa yang dia lihat, apa yang dia dengar dan dia rasakan. Jadi hanya sebatas empirik gitu kan, sesuatu yang dia alami. Dan itu akan menjadi masalah sebetulnya. Nah, makanya beruntung karena kita bukannya sebatas pikiran dan tenaga menjadi sumber informasi itu. Tapi yang paling penting dan paling dahsyat adalah kita dapat sumber informasi yang valid, yang mampu menembus pikiran dan tenaga kita. Apa? Wahyu. Jadi dibimbing ku wahyu mah tah teh pikiran jelema teh bakal naon? Bakal menemukan titik terang, titik cerah untuk menghadapi kehidupan yang dia hadapi. Make wahyu, nah siap-siap aja. Ieu geranya banyak contohnya lamun hidup ngandalkeun pikiran unggulnya. Awas aja dia takaran pikiran yang tenaga ya, teu make wahyu ya. Karena memang jelema nu pokok mah teu make wahyu. Manusia itu yang pokok hidup menuturkan pikiran dan tenaga sakitu. Iya kan? Ada orang sehat, kemudian berinteraksi dengan orang sakit. Geus we sakit. Pertanyaannya, kunaon bergerik? Nah, kan dengan mudah kan akal menjawab, oh tepa. Tepa pan gaul jeung negeri. Pan pas ngalayan teu make masker. Pan sasalaman kitu ah, seueur tanggeup, seueur cipika-cipiki. Pan langsung mun ngobrol teh nyeplot, mun batuk teu ditutup berat gitu. Maka dengan mudah akal menjawab, oh tepa. Nah, yang kedua ada orang sehat, kemudian dia tidak berinteraksi dengan orang sakit, tidak. Apik ya mau jalan keluar imah, jarang ngalayan, domai negeri itu. Lamun ngalayan ge pakai masker. Mun ngalayan ge pakai masker, pakai baju khusus, tapi ka dilaminati Bu.
Berarti ku apik sieun naon sieun kakepaan ari pektek teu geuring Pak. Memang sehat kan cager kunaon tah begitu. Nah gitu kan akal kita dengan mudah menjawab oh karena kan api kan saya mah campurnya negeri dia kan mengisolir diri dia kan ada yang sakit juga dipisahkan dia pakai masker naon we alasan kenapa begitulah kerja akal dan kerja pikiran kita menghadapi kehidupan. Aya pengusaha Pak serius usahanya serius nepikeun ka detail gitu kan gitu ya serius ada pakai hasilnya teh mencekil untungna teh gede aya teh kunaon tah begitu nah gitu kan ya gampang ngajawabnya oh kan getol serius kan saya tahu serius apik dia terkadang dihitung itu aya deui jelema teh usaha pakai asal usahana teh serius sahayangna we da teu kajeun efek teh payu kan dagang teh payu kitu we untungna ge saeutik pertanyaannya kunaon begitu nah gitunya alasan teh meni gampang da atuh lah saya mah cenah dagang sahayangna kudang sahayangna mukala ieu sahayangna mata menang sakitu mejeurna we begitu mudah akal kita ketika mendapatkan kondisi hidup seperti itu. Ada orang sakit terus berobat sembuh kunaon tah sembuh nah gitunya gampangnya jawabannya apa berobat atuh saya mah cenah ka luar negeri sakali nyontek 10 juta. Nah, sekarang ada orang sakit tidak diobat teu diobat ge mung diajak ke dokter dia caduk pake beki parah geuringna kunaon tah nah gampangnya nah itu cara kerja akal cara kerja pikiran. Maka dengan kondisi hidup yang berulang-ulang seperti itu, lahirlah kesimpulan berarti hasil teh tergantung usaha. Berarti usaha teh nangtukeun. Nah, gitu kan ya. Lamun usahana maksimal, hasilna usahana teu maksimal, hasilna gitunya. Setuju? Kakak hujan itu tuh mah. Tenang atuh udah. Setuju gitunya. Entak aya paribasa ya lamun hayang maju anu sing balik usaha teh. Lamun hayang menang gede untungna sing serius usaha. Usaha mah moal menipu hasil gitunya. Makanya lahirlah kesimpulan hasil itu tergantung usaha. Timbul pertanyaan, berarti aya kaitan dengan ketentuan Allah. Mana konsisten, itu konsisten berarti. Itu konsisten kumaha aya teh akal teh. Justru dengan persepsi itulah maka melahirkan kesimpulan bahwa tidak ada kekuatan yang bisa mengubah nasib kita kecuali diri kita sendiri. Berarti Allah ge teu aya campur itunya. Ungeut tapi hate mah itu mungkin. Jadi karena Al-Quran acan itu canterangkeun Quran dikatakan dia. Yang tepat canterangkeun wahyu turun. Yang teh nerangkeun contoh hidup lamun ngandalkeun pikiran yang kanaga hukum. Can aya wahyu mau wahyu ka mana ya can aya. Can aya. Jelema itu wahyu itu kan datang kemudian. Artinya sebelum wahyu datang maka pikiranlah yang menjadi sumber utama informasi bagi manusia menghadapi kehidupan. Demikian boga kesimpulan tadi teh pan naon nu katingali, naon nu kadenge, naon anu karasakeun. Maka akal menyimpulkan semua hasil ini gara-gara usaha yang kita lakukan. Berarti aya campur tangan Tuhan kepada usaha kita?
Tetap pikir katanya maka lahirlah generasi Qadariyah. Tah Qadariyah teh di dieu mimitina muncul. Naon Qadariyah teh? Kelompok yang menganggap bahwa semua hasil yang kita rasakan ini adalah hasil usaha kita. Semua adalah berkat keuletan, semua berkat kecerdasan yang dimiliki oleh kita. Maka konsep ieu lahirlah kesombongan dan lahirlah keputusasaan. Nah, betahi kesombongan, mantap di sukses. Nah, sukses aing teh itu bener. Da aing mah atuh ulet. Asahat teh ada aing teh kursus nage dokter nage atuh luar negeri. Nanti limbangan hukum kan luar negeri. Luar negeri. Dokter nage luar negeri, obat nage atuh sakali nyunting 10 juta. Di Singapura kita nage di naonana di pariksana ge sakolana ge di Harvard sakolana ge S5 tuh ngelehkeun Samsung teh S berapa kan S20 Samsung geus leuwih pinter ya atuh saya teh lulusan sarjana ekonomi ada saya teh mah insinyur itunya atas gitu gitu cara kerja jelema. Nah akhirnya menempuk dada. Dan orang yang tidak berusaha pun akhirnya merendahkan dirinya. Ini ada orang mengkadul anu gitu. Nah, ternyata cara berpikir ini tidak berusia lama. Cara mikir kita telilah si Moni. Nah, begitu datang kasus nukatilu mimiti jangan tah pada lihat. Nah, jangan aya pengusaha apa? Serius hasilnya jeblok aya teh aya gitu teh kemasan geus alus tempat strategis harga bersaing rasa ge teu ngerakeun teu payu we dagang aya gitu aya pertanyaan kunaon tah teu payu Kurang berkepayu dah kurang. Serius lagi dagangan. Serius. Perhatikan deh kemungkinan kegagalan. Disebut serius saya berarti perhatikan. Mimiti buku cari buku gelo dibaca kan. Mana ya pan buku ini cara gila menjadi sukses ya Pak. Bentar dibaca kan gelo teh dibaca. Hayang sukses juga baca buku gelo Pak. Kudu kieu, kudu kitu. Kalau mau ini begini, iklannya begini, tempatnya begini, online wah kabeh dipapai. Angel jeblok hasil. Aya gitu? Kunaon tah begitu? Kan? Kunaon tah? Tanya. Mimiti yang Qadariyah jangan di dieu. Teunya kunaonnya aduh. Matak begitu mana jeblok, begitu di metode Pak, biasa jadi motivator, alah punten itu biasa. Benaon era, coba mana bingung usahana terjeblok. Baheula main wah kudu kieu pas main nanti busuk, era teh kudu kumaha. Matak begitu rek reunian teh terjadi, moal cenah. Era seditanya kumaha usaha ayeuna, aduh era. Bangkrut. Tambah pusing lagi ketika datang kasus yang keempat. Aya pengusaha asal serius. Nyebut lagi cenah usaha keheureuyan. Nyebut lagi gitu teh. Keheureuyan nyebut. Eta ieu pesan di luar negeri jebron jadi beungan miliaran. Padahal usahana serius. Kunaon tah bersukses. So, tadi banyak kasus kahiji mah, nah sukses, nah serius, kan gampang kan ngajawab. Nah saya tahu cenah jeblok, ada saya tahu mah serius. Begitu nu katilu aya jelema serius, berarti ada usahana jeblok, bingung kan ngajawab. Mana? Teuing susah. Kalau cenah bercager, di obat atuh, PT aya jelema di obat Pak, serius.
kasih ngapur, kasih ngaparna, kabeh dipapai. Anggarna geuring. Aya nu kitu? Kunaon tah? Hah? Kan waktosna. Bukan itu serius teh. Waktosna ieu ngantoran abi keur ngantosan pae, kitu nya bener. Nah, maha aya nu geuring mah, teu diubar ya mah. Jorok kongko dicager. Malah ketika kami kira aing mah lieur cenah geus bunuh diri, minum baygon. Isuk ngajak-jak. Aya nu kitu mah? Aya teh kasus itu. Pertanyaan, kunaon bercager? Ketawa takdir teh acan. Nah, kami ge awas teh ya, dia teh keur diuji akal anu nepak dada aing teh jago aing hebat. Sok tah teh nu kitu kumaha. Ieu tah. Jangan tung nama jol nyalah teu we sorangan. Buat itu abi lain ku era pos teh. Dagang teu payu teh. Buat itu abi poe kemis lahirna. Naon hubunganna jeung lotek cenah kemis teuing cenah. Upana mah sigila cenah kemis ya teh. Kumaha tuh ganti we ngaran teh. Bisi ganti ngaran teh jeblok dewe. Nah, mimiti we dieu teh putus asa. Waktu itu nanyakeun kanu pinter. Nah, kata Medina teh. Eta nanyakeun kanu bodoh teh nya bodoh dari pinter sebenarnya. Da punya pinter. Teu naon atuh ngabeureukeun batur ai sorangan teu pinter. Datang kadinya di papan teh da dukun ya atuh Bu. Nah, mikir si teh keur kieu papan teh we jog. Kok tahu cenah gitu. Ibu sedang susah ya. Kok tahu nya heuh atuh memang datang di susah teh. Damun teh susah mah mau datang ka dukun mah. Bejakeun itu bejakeun ieu. Oh kitu nurut we. Nepikeun ka naon? Tah teh bakat pintu arah. Aya apa eta? Calon nepi ka arah. Ngadamparkeun jadi naon? Jadi presiden. Tetanggung-tanggungan. Nu milih. Nyebutkeun teh berat presiden mah terlalu luas. Kumaha tuh? Masih cina orang rendahkeun saeutik jadi naon atuh? Jadi gubernur lah. Ngalon jadi gubernur. Kapilih deui wae. Aduh. Turunkeun deui grade-na jadi naon? Bupati jeung wali kota. Kapilih deui wae turunkeun jadi camat. Nu milih kan. Tungtu nama nyalonkeun jadi RW we. Kapilih kana wae. Tungtu nama jadi RT dan kapilih jadi RT. Sok kumaha kira-kira pikiran? Jangan, aing cenah kurang naon hiji. Urang teh salah naon? Urang teh naon? Ngomong sorangan. Maka lamun hirup dari make wahyu ngan ngapur pikiran dua kemungkinan lamun geus mentok. Lamun teu bunuh diri ngomong sorangan. Sakitu. Tah eta. Nah, makanya di sini kita beruntung mendapatkan sumber informasi yang lebih dan lebih akurat dari apa yang kita miliki. Apa wahyu? Maka turunlah wahyu menjelaskan kepada kita ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an yabra'aha. Cek Allah. Ya. Apapun yang menimpa kamu baik di muka bumi atau kepada diri kamu, naon menimpa teh naon we asup sehat, gering, virus corona, virus DBD semuanya sudah Allah tetapkan di kitab Lauhul Mahfuz sebelum kami menciptakan segala. Maka dengan ayat ini memberikan pencerahan kepada pikiran kita bahwa ternyata hidup yang kita jalani ini sudah ada yang mengatur, sudah ada yang menetapkan. Siapa? Bukan hasil usaha kita. Bukan usaha kita yang menyebabkan hasil-hasil itu muncul, tapi Allah lah yang sudah menetapkan segalanya. Jadi kunaon aya pengusaha sukses, sebenarnya serius sukses kunaon tah? Qadarullah. Kunaon atuh teu sukses?
Qadarullah. Kunaon atuh nu hare-hare sukses? Qadarullah. Kunaon betul sukses? Entengnya. Enteng teh. Ente pan gitu. Daripada capek nerangkeun, oh karena saya anu itu kieu anu kieu. Heunya. Oh karena itu kieu. Heunya. Iku mah tuh. Qadarullah. Ibu kenapa sehat? Qadarullah. Ibu kenapa cager eta geuring? Kenapa geuring? Banyak banyak. Terus gitu, Pak. Iya kan? Teh untuk memudahkan kita menjawab persoalan hidup yang kita hadapi kan eta paling enteng. Ibu kunaon beuteut cager, ieu teh nuang ieu. Si ibu itu nuang itu ieu nih kering. Heunya. Jadi kunaon atuh? Dia dapat hujan Bu. Lain pada pengajian jadi lain. Bisa pengajian tadi nama aja jadi hujan hubungan Qadarullah. Mata dia orang semakin kalimat dia kabeneran. Ya bahasa kabeneran kabeneran Qadarullah. Aku kabeneran cenah panggil Qadarullah lain kabeneran. Ari kabeneran masalah. Nanti benar-benar gitu. Lain kabeneran Qadarullah tadi. Kayak aku kalarasan, ya gitunya banyak. Ini kalarasan segala memang Allah teh bisa namanya bisa ngadadak itu wae ngaroba. Wis Qadarullah lain kalarasan. Ku kalarasan pada ngaos sampai teh aduh hujan jadi we teh janten lain kalarasan Qadarullah. Ku kalarasan abdi nuju lapar ya opieun lain kalarasan Qadarullah. Dan sakali mangsama aya nu ngahajakeun teu dahar heula hayang ngopi di masjid. Pohon masakna eueuh kunaon tah? Lain kabenaran Qadarullah. Mata nyawanya eta Islam ngajarkeun teh mata cik Nabi naon cenah? Ya, mun bisa dipigaweh harita sok pigaweh tong dipengke. Lamun ente rek sedekah ayeuna aya kesempatan buru-buru sedekah tong ditunakeun. Karena tidak mustahil apa yang kita tunda tidak mungkin Allah berikan lagi kesempatan berikutnya. Bu atuh cenah tuang heula jadi umi moal rek kawenangan. Sinten nikmat. Ada banyak. Ya malah nu ngalaman sigana ya. Cek ibu teh Pak tuh ya mama sarapan moal. Di kondangan. Makanya hotel berbintang 7 serius. Apa aya itu hotel bintang 7 teh namanya? Dahareuna teh segala aya. Qadarullah eta di jalan jepret hujan, teu mawa jas hujan. Kabeneran teu? Teu mawa jas hujan. Qadarullah. Nah, motorna diinjem ku Adi mau ribet si kresek teh teuleung ayeuna aya. Di dapur, bapak teh naliti cang-cang lah. Jepret hujan, anu jas hujan, ngiuhan. Eta ku Qadarullah hujan Pak, turun teh jam 2. Jam 2. Cici ge cantaman teh ya jam 2. Makanya tidak eta undangan sampai jam seberapa? Rek balik ka imam kagok ini tuluy gegara itu nya we sasalaman hukum. Untung dari kieu diwat bakat tenggo amak balik ka imam nah itu cerang susu. Gek ka imam beak samu. Ceuk bapak teh ieu mana samu da pan bapak cenah di undangan bae aku baru dah. Bet eta cenah di ku kabenaran lain kabenaran. Qadarullah incu datang. Jadi sangka-sangka itu daun ngelepon datang. Yaudah, biasa lagi tara itu. Atuh ada mah dina ujung eta baheula mah make bobokor, jadi korekan eta bobokor. Kunaon teh? Qadarullah. Bobokor sadai so. Nah, eta saya jangan apa sedikit
mertua. Nama kerma melanggar tukang deui. Mau apa teh geus diwati-wati. Is dah heula. Moal anak moal ke di pengajian. Dah heula moal. Itu pengajian ngeun asna nikmat lewatna. Geus. Tak qadarullah. Eta teh si panitia boga pikiran di tuan rumah dan di rumah itu tuan teh berewe eta mun ayeuna mah 7 up 7 up minuman soda eta mah minuman kolotnia nya berat milenial mah bisa apa 7 up wah milenial berarti tidak terang 7 up berarti kolotnya berarti geus kolot dibere eta minuman soda dan pikiran panitia teh biasa guys di si bapak itu dah siga teh ngobrol lila aku ngobrol lagi eta atuh nu boga iman dan boga pikir sira tua beula diri nepi teh ka imah di disugan 7 up deui qadarullah ya teh disugan 7 up jadi di itu 7 up ya 7 balik ka imah mah lapar beak eta nomoran bobot teh sadai di mana di balai eta anu kampung sok si radio eta radio versi sana di karya ya di karya seri itu kan batak ibu dede istilah Ustaz Yunus Anis itu beberapa nya kabli di rumah lainnya awas saja menjadi ustad. Lamun dewana ngaji teh siapkeun ongkos berhubung. Warageun betul. Siapkeun beli pasokeun. Eta kajadian. Malah ya ustad yang bener. Imah tah hadus gini. Mana ngaranna kitu nya atau gibahnya. Yang baiknya ada imah lain kalau kagore kan imah pengalaman hidup. Ustad sama Bu kanal amplopna mah di jamaah teh kanal sakuan wah gede hate beli bensin full tanknya teh kanal nah didikeun eta kabeh naon amplopna teh kwetansi hubur nya lepat itu jelas atuh lain bener makanya geus di pom bensin geus diasupan sok kumaha eta mah jas dia nya nitip aja jaminan anu dika kitu eta kebenaran sanes qadarullah lain kebenaran kabar. Mata ku sebab qadarullah tak kita sikap kurang bakal itu. Jadi kurang Bu, Ibu buat dari gitu. Napa sehat? Itu Pak nya. Itu Pak, terus Pak. Ente kan? Ya ente. Gitu. Jadi semua sudah Allah tetapkan, semua sudah Allah tentukan. Eta dina saimah geura budak peluk, indungna beunang, bapana henteu, sok kunaon. Nya kan pada dolonya, nya lamun teu make kan bingung kan? Padahal sagulung sagala, nah betul beunang bapana. Salageur we, 3 minggu bapana geuring peluk, kunaon tah? Nya imah teu make pada dolo sok kunaon tah? Tepat di mana? Apa istilah minggu? Kenapa yo proses? Itu nah ada proses berkaca. Nggak bisa gampang malah kodar. Itu Pak. Nah, karena begitu berarti sebetulnya hasil itu ada kaitan dengan usaha tidak dalam itu. Kalau semuanya qadarullah, awas ya. Tadi maksudnya ke awal-awal mapan cacan ayah wahyu mah hasil teh tergantung usaha, berarti tidak ada campur tangan Allah kan? Ternyata ayat kasus katilu kaopat jangan begitu turun wahyu bahwa KBT qadarullah saah weh, berarti hasil-hasil yang kita dapatkan ini adalah ketentuan dan ketetapan dari ayat kaitannya usaha orang teh. Karena semua sudah Allah tentukan. Ya perlu itu konsekuensinya. Musik tadi Pak, semua hasil tergantung usaha. Berarti kaitan dengan Allah.
Sekarang semua ditentukan oleh Allah. Berarti aya kaitan jeung usaha urang. Dia teh teu aya atau aya? Hah? Aya? Naon hukumanna? Hah? Nya dia teh usaha teh teu ngahasilkeun, teu ngahasilkeun. Sanes ieu Pak Iman apa nyebutna aya hubunganana. Naon hubunganana ngahasilkeun atau teu ngahasilkeun? Anu ieu teu hasil, aya usaha teu hasil. Nah, dah serius nama sarua ya teh. Hasil. Nah, mata manggil. Mata kesimpulan teh merek konsekuen tadi karena semua sudah Allah tentukan berarti hubunganna usaha urang jeung hasil. Itu beres. Acan beres. Lamun diberes eta kete lahirlah kelompok Jabariyah. Dari papan Qadariyah. Qadariyah mah boga pikiran kabeh teh usaha urang. Jabariyah mati balik. Semua adalah kehendak Allah. Kusabab kehendak Allah jadi kumaha geus cenah urang mah usaha itu Jabariyah. Geus cici teu cenah ibu eta keurin kumaha bae we da qadarullah. Cager nuhun teu kajeut teu cager. Nah, teu sate Jabari. Eta cenah mah teu payu kumaha? Teu mah geus takdir Allah teu payu. Eta teu cenah ganti ieu na kemasan amoal saya mah. Kumaha Allah. Payu nuhun teu payu kajeut teu sate. Itu mata jadi guru teh teu kreatif. Nah, maaf, ngerti heuh teu kajeut. Eta cenah metodena asli mah mau urang. Tah, ha? Nah, gitu nya. Jadi we guru teh kreatif, tukang dagang teh inovatif, diajar kahayang nah da kitu. Mata Jabariyah teh halus goreng. Goreng. Kenapa? Ternyata Jabariyah walaupun punya keyakinan semua tergantung Allah, teu kuat lila ieu teh boga kesimpulan kitu teh Pak. Kunaon? Ternyata begitu cicing we ngadago-dago takdir nu alus, teu datang wae. Kumaha tah kira-kira? Kan geuning, teu diubah can kumaha we abdi mun damang nuhun teu naon. Geus saminggu teu cager keneh we kumaha tah? Tungtu nama ayo mah dokter deui diubah deui. Nah tidak konsisten aja. Nah dah salah atuh kitu cara mikir. Makanya pertanyaannya kan kalau semua sudah Allah tentukan lalu buat apa kita berusaha? Jawabannya ayat 2 kahiji karena kita tidak pernah tahu ketentuan apa yang Allah berikan kepada kita. Ibu apa tuh? Bawang kayak anjing bakal terdamang, bakal anggar bakal jajan. Karena tidak tahu jadi kumaha. Maka manusia akan tetap penasaran untuk mencari sesuatu yang menyenangkan, yang sesuai dengan keinginannya. Yang saya cager, mata diubah. Dan apa kan sehat lebih kaya. Apa sakit sampai kapan mata digeuleuh we. Nah, karena tidak pernah tahu hasil yang akan kita dapatkan apa. Ibu apa dalam mendagang ieu ayeuna sekian tahun kemudian bakal payu. Duka. Bakal apa ada Pak isuk wae bakal bangkrut. Duka. Usaha apa jadi kumaha? Nya anggar we usaha. Nah, apakah cukup dengan itu? Tidak, karena ternyata kalau ini terus menerus tidak cocok dengan kahaya, putus asa deui ujung-ujung. Maka disinilah keuntungan orang yang beriman berdasarkan wahyu yang berikan. Apa? Ternyata kata Allah, jeung aya usaha anu hasilna teh lain nu ieu. Tapi nu ieu naon ieu jeung ieu teh?
Nu ieu mah duniawi hasilna teh untung rugi cager sehat geuring naon deui bangkrut duit loba duit seuseup naon deui nya naon eta mah hasil duniawi anu ieu mah geus ditakdirkeun ku Allah nu urang teu apa tapi aya hasil nu pasti cek Allah teu ngerek mah naon walal akhiratu khairul laka minal ula. Hasil akhirat inilah yang lebih baik daripada hasil dunia. Nu mana hasil akhirat teh laha makasabat wa 'alaiha makasabat. Jadi pahala ku usahana, jadi dosa ku pahala. Jadi dosa ku usaha. Berarti lamun hayang nu pasti pahala, usahana kudu kumaha? Kudu usahana teh anu bener, nu alus, nu cocok jeung kaidah-kaidah hukum, anu teu ngahalalkeun sagala cara. Namina naon? Ikhtiar. Ikhtiar tidak kecap khairun, artina teh baik. Tah lamun ikhtiar pasti bakal menang hasil pahala. Sanajan hasil dunia mah tetep can pasti, hasil ukhrawi mah pasti. Tapi kade lamun usahana salah teu bener, goreng ngahalalkeun sagala cara, nu kieu mah namina naon? Istiror. Naon Pak? Ibu katos kada mun istiror? Henteu, ieu kada mun teu nya. Nya kunaha? Sering teu ngadangu ieu. Tah, lamun sering mah teu nya. Saur urang mah lolobana lamun urang teu usaha teh ikhtiar we ngaranna. Matak bangsa teh pas ditewak, ari mana kurang mah bangsa? Kudu ikhtiar. Lain ikhtiar bangsa mah istiror, dina kitab syarrun, goreng patut syarrun. Tah lamun istiror, dia bakal menang dosa. Ya ge pasti. Jadi lamun hasil duniawi mah teu pasti. Ku sabab teu pasti, tong dipikiran deui, da ieu mah Allah nu nangtukeun, bisi stres kana. Anu kudu diperhatikeun pisan mah ieu tah hasil ukhrawi. Da ieu mah pasti. Aya teu jelema dagangna jujur, karepek teh laku dagangna teh aya teu? Aya. Aya teu nu jelema teh jujur dagangna teu payu aya teu? Hah? Aya teu Pak, dagang teh jujur, tapi teu payu aya teu? Jadi mending mana? Mending jujur teu payu, mending jujur payu. Nah, anger we milih kita tadi gitu. Tong sok milih ya mah da lain milih. Pan mah ketentuan ti Allah. Kecet kenapa kalau seperti kita milih, dia mah nguji ngarti. Kapan kita tadi ge mah ketentuan hasilnya lain pilihan. Tapi lamun ibu jujur teh ka pilihan nah sabab aya nu dagang teh ngabohong. Payu teu? Aya nu payu ngabohong. Teu nu ngabohong teu payu. Aya. Ini mending mana? Mending ngabohong payu, mending ngabohong teu payu. Kayaknya mending tong ngabohong. Dan ternyata hasil dunia itu can pasti bari ngabohong teh. Gitu nya. Lamun ibu nginjem tabang geus pasti bakal untung usahana. Kan cantan tuh. Dijamin lamun anak nginjem ka rentenir. Ibunya bahwa ibu bakal ngarobah nasib jadi leuwih beungar can tuh ngan haramna geus pasti acan nah ayeuna ibu teu nginjem ka rentenir ibunya make modal nu aya we geus pasti maju can tuh ngan dosa teu ngan geus pasti menang pahala da halal itu kan matak moal aya make jeung alasan atuh untuk kieu aku mau boga motor
Untuk itu abdi mamboga mobil. Emang dijamin lamun dia bakal boga mobil, dijamin bakal kabayar nih. Pan aya begitu nyicil kakak 2 bulan di PHK. Bukan bayar kan? Dijabal we. Jadi mobil teu boga, hutang mah dosa. Anggarnya di mending mana? Nah, mending mudik kan? Nah, jadi sebenarnya mah itu jadi kunaon buat kayak nah buat kudu make masker supaya teu ieu supaya teu tepa lain. Nah dijamin lamun teu make masker moal tepa teu jadi jaminan tak kabeh Allah menantu. Ternyata cenah Nabi panayanya, cenah Nabi lamun terjadi wabah di tempat, maka yang di luar jangan masuk, yang di dalam jangan. Ketik ngarah naon tah? Ngarah teh pas sanes. Sanes. Lain eta maksud Nabi. Ini maksud Nabi mah ulah nepikeun kangge lamun anu asup terus geuna disangka ieu teh tepa. Jadi we nyalahkeun batur gara-gara si ieu atuh da batur dari we sanjeukeun. Gara-gara si bapak jadi panon kikituan membolotot ka abdi jadi teuwisan. Hubungan nyari panon yang orang teuwisan. Eta sebenarnya lain kaitanna jeung tepa. Da kabeh geus ditakdirkeun ku Allah. Ngan tak ulah nepikeun kakek aya perasaan bisa lo kurang terobos kadenya terus geuna dewe salahkeun. Menteri Perhubungan terkena corona sabab geus balik di Belanda. Jadi we gara-gara orang Belanda nyalahkeun orang Belanda. Gara-gara balik di Jepang panggil orang Jepang jadi we sering salahkeun. Gara-gara Cina itu yang Cina itu hari bapak ya sabar datang ke masjid Nabi pakai naon ka dieu pakai ontan mana ontana itu dari diabur dicangcang teh cangcang cenah kumaha Allah teh cenah Rasulullah leungit yang pada Allah teu leungit yang milik abdi cenah Nabi salah gitu cangcang geus kitu tahu. Nah, ari Nabi piwarang dicangcang teh gara teu leungit sanes. Emang lamun dicangcang pasti moal leungit. Tah tuh motor wae geus sekali kunci leungit. Geus kunci setang, kunci rantai, kunci naon deui Pak? Otomatis nepi ka kunci rahasia. Saking kurahasiana nepi ka pohon nu bogana gitu. Ai bangsa da mawang pol buntung jadi angkat atuh angkat. Dijamin lamun bumi Bapak geus keamanan canggih moal anu leungit. Jadi kenaon atuh? Maksud Nabi mah ngarah maneh ke gimana leungit teu kaduhung teuing gitu. Coba lamun tadi dikuncinya. Coba lamun tadi diasupkeun ka imam. Teu kudu. Mata dina ayat tadi pabir bacakeun al-hadits anu ma'asabul musadin ayat kulianana. Kenapa Allah menetapkan semua itu segalanya? Likai taksau ala ma fatakum wala tafrahu ala ma atakum. Supaya kamu tidak bersedih dengan apa yang tidak Allah berikan kepadamu dan supaya kamu tidak terlalu gembira dengan apa yang sudah Allah berikan kepadamu. Nah, qadarullah ilamun ibu leungit motor maka sedih mah mun yakin qadarullah. Sedih sedih karena ke jelema kan mau pakai teuing. Itu jadi kayak dagang sampingnya mau sedih teuing.
Jadi karena sapi itu. Oh, jika tukang sapi di dia. Gimana tercocok dengan kahaya, maka sedih mah. Sedih dengan itu mah. Kan pakai teuing mah. Duka hanya dengan tukang sapi. Dalam penyakit ke Allah mah, wah sedih-sedih lah qadarullah itu. Ya bukti napan ketutupan ku sapi itu. Jadi expander. Tindakan cahaya kayaknya apa nih? Kayak mah kenalan virus corona ya mah. Jadi kena sapi. Ya ieu mah kenalan. Ternyata ada hirup manaon deui ya. Kan urang sok poho anu geus dibere ku Allah, alasannya nu ieu we untung teh. Mata ku ieu teh untung teh asa rugi padahal undung gede pisan untung. Lamun sadar kana qadarullah bakal naon? Bakal kasih bahan penuh ieu jeung bae nu ieu rugi pan ieu untung. Jeung bae nu ieu leutik pan ieu gede. Kaupahan hirup kan kitu. Sebab lamun hirup teu bisa ngupahan maneh, ketika dia sedih teu mau bisa sama. Satungtung can bisa ngupahan maneh, siap-siap jadi jelema selalu galau, selalu sedih dan selalu gelisah. Kaasup ku kasus aja. Tak sing yakin tau. Tapi yakin kalau teh orang jadi jorok teh. Mana ya kalau jorok? Kan Allah teh selalu ingin yang baik-baik. Jadi dengan mengharapkan pahala Allah teh usaha orang teh perlu ahli, kudu profesional, kudu jujur. Mata anu hayang pahala Allah mah ngajieun seblak wae teu asal. Cekerna moal ceker imitasi buatan plastik mah. Moal ceker plastik, cekerna asli. Bubuna bakal dipaliti, yeuna bakal ditaliti sebab jelema nu hayang pahala Allah mah mikir, jelema asal ieu kana beuteung jadi moalnya barudak kitu mikir. Profesional. Wah mungkin bisa order deal dipalsu banyak pada ini. Disebutkan, ya kawin hiji, sok, karena bakal mobil mah moal nyahoan nya pada ini. Jadi mohon kita masih gak jadi dokter gitu. Pasien, jangan lawan cek dokter iya nurut we. Mata lamun teu make iman ka qadar jeung qadar Allah kan. Ieu bisa. Mata anu iman ka Allah mah apik keneh moal sageuna. Sabab mengharapkan pahala itu tidak boleh masuk. Oh, sepalah segitu Pak. Mudah-mudahan saya tambahan ilmu minimal jadi bahan renungan ka urang terutama ke kondisi ayeuna ya Pak nu bisa mencekam deui teh. Padahal ya boleh kita waspada tapi pemakai teuing gitu. Tapi kan segala teu meunang, sasalaman teu meunang, ngaji teu meunang. Lumayan. Nah itu. Nah, dari teh yang banyak. Kunaon atuh urang teh cenah diliburkeun sakola teh disingkat tempuhan. Orang mah yakin pada lu kabeh. Kakek di mana ke sakola terus aya beunang tuh kan cek aing ge kitu. Dapat dong, lalu hubunganna nanti bakal semua sudah Allah tentu. Nanti kabeh jelema boga mikir sikat itu. Nah yang gancang jelema cenah di Pak. Oh teh we kitu teh. Mata kadang-kadang jelema nu geuring teh pan diisolir, dijauhkeun. Jadi we tambah geuring. Bahkan aya peneliti Pak. Di Indonesia itu dari 100% ku kasus corona teh 10% kasusna tapi ke 80% geuringna. Geuring naon? Mental. Sieun teuing sagala Pak. Jadi mentalnya jadi sieun. Jadi geuring mental gitu. Nah, gitu namanya. Pas itu udah tua contoh saya. Main contoh saya segala itu. Kalau saya sakit sering di qadarullah itu. Itu saja. Aku lupa lihat ada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.